Jangan lupa di like, comment, subscribe, dan go PHS sebanyak-banyaknya, nyalakan loncengnya. Hatrun. Ayah dua lelaki ke opang atlet. Pengantin keluarga besar Mas Gedi Antos. Ayah Ibu Hajar. Leres. Anjir lelaki, kuri lelaki, padahal bikaya turmati kelantian. Iraha bakal laksana, rekmati kemangka desna, duh diri bici. Pasti seru ibukan cinta. Selalu nikah yang termati keantinan. Iraha bakal maksana rekmati kemangkat desna, nujaha di jam-jam wala gaya sor anjanu jadi rebutan antara dua lelaki nusa bisa mimi cinta kala diri salira ala mate aya rasana diri eta teus dihideungnya ukur harapan eta nu akhirna nanti kalamunan araraya ye tarik gua aja ayo tejeje serelelele serelelele oi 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 lelele aduh soloyo soloyo ayah ibu hanya Dok, ayah. Ayah, ayah, beres lah. Beres, ibu manajer eta mah. Asa dina TV. Oh. Pasti sarua. Bahagia wes lah kura harapan salah ya nu akhirna nganti kalamunan aduh bebende eta bebende aduh ayeuna Allah eta mata kanindeung mata kanindeung sagalana saya hey kabur hey nur kebar mata kanindeung kunyana bajangan pon kereseri tinangku goreng apa tuna du bebin
ngerasakan ninang sagalana. Hidup hey. Bebene mongker banget matahan ninang jomberutna. Amona kersono remen sok ngajak bubukna. Resangga ku goreng ada talang sok mawa karep sorang ku goreng adat ngebuatan mona gajian loba pisan nunagina. Aduh bebende eta bebende aduh ayana selayo mata kenineng mata kenineng sagalana munkar seri mata kenineng kulucuna. Amun kersono remen sok ngajak bubukna. Eh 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 ayak ini mangkeng atos atos.